para mitra anu mulia. Wiluj. Dinten pangbeberasmana. Mangjaya sapara kanca baden rasgun hanca dongu katunda. Carios nyambung judulna. Gobang Naga Sakti. Yudanging para mitra karangan Bapak Tatang KS ayeuna mincak bagian ka-15. Mitra anu mulia, sakumaha anu kauninya harita mantili keur ditawan ku Bahrewo. Samalih Nini Inot ge nya kitu keneh. Oge para mitra si Aki harita teh jadi macan. Tuh, harita nuju tarung para mitra sadaya. Si Aki harita para mitra sadaya diteungeul harita teh ku Bahrewo. Namun sabada diteungeul si Aki kalah kas ngebul. Itu para mitra janggelak ayam macan gitu duka si Aki anu leungit datang macan duka rumah ieu para wargi sadaya namina ge dongengnya tos kitu we minten kumaha saterasna ieu macan mah urang teraskeun. Nah tiasa salamet ieu mantili atuh nepi henteu para mitra tina genggeman Bahrewok teh margi anyeuna pernah diringkus memang tos dina kaayaan ripuh we mantili teh mah enggak urang lajengkeun. Harita waktu anak buahna Bahrewok keur ngobrolkeun urusan rek mahala. Heuleut sawatara menit mantili kakara sadar. Karasa awakna sarikeus satulang sani urut pada nyiksa. Segeruk mantili ceurik keras kana nasibna Aki Ehon jeung Nini Inot. Anu sakitu mikanya ahna nya ge kasebut deungeun-deungeun meuli alahbatan ka incu teges. Ras diinget kana jadi lancip geus aya kana 3 taunna teu pangih-pangih para mitra sadaya. Duka salamet duka kumaha? Ku dasar eta batin mantili aina teh asa beuki nyeri, gerendeng mantili ngagerendeng jero dadana. Di barung kuci mata teu kenat-kenat ragragan. Nini, Aki, hapunten samudaya kalepatan abdi, lahir tu mekaning batin. Rumaos abdi janten jalami, anu ngajantengkeun Aki sareng mohon Aki ngantunkeun. Nini sareng Aki ngarantunkeun janten abdi nu dosana teh Nini, Aki. Mugi-mugi Nini sareng Aki ditampi iman Islamna, dihapunten tina sagarupi dosa perdosaanana. Dilegakeun di alam kuburna kalayan singkenging magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Kang Mantala, kamana wae akang teh? Abdi hampura kan. Urang pileuleuyan sareng abdi, jalan abdi tos teu aya harepan tiasa patepang deui sareng akang. Insyaallah pami akang aya keneh dikieuna ku abdi didoakeun. Mugi-mugi sing tiasa papendak sareng kabagjaan. Atuh pami akang parantos henteu aya di alam dunya. Mugi-mugi arwah abdi sareng arwah akang tiasa tepang di alam kubur. Kitu gerentos batin mantili segeruk ceurik deui bari nyabakan sira asa umur urut pada nyiksa. Memang bener-bener mantili geus pondok pangharepan sabab tadi ge kadenge anak buah Bahrewo rek maragatkeun nyawa. Tapi mantili geus pasrah kana Maha Kawasa. Cag heula urang tuna di handuang siang urang teundeun di handileum sieum paragi nyokot ningalkeun mangsa datang disampeur deui kaayaan Nyi Mantili nu keur sedih kingkin nandang beranta bari pegat pati dina peuting harita atawa dina poe isuk. Duka wayah kumaha harita nganu jelas di luar wawangunan geus simpe comre teu kadengeun batuk-batuk acan pugu geus nyedak ka peuting
Sora bangkong jeng bancet meni recet kalan-kalan kadenge sora lonok ting kerilun. Ditumbuku sora manuk buluk kedapugu imah kalana anak buah bah rewok tenyingkur jauh kata tangga bari kalingkung kurupa-rupa tatangkalan. Poek na tete katulungan dina caang na bulan getu pati bengras kahalangan ku tatangkalan. Jeguk-jeguk kadenge anjing ngagogong ti jauhna. Disambung kunu babaung melewung meraikeun simpena peuting. Ti kaleron imah kalana anjing meni rageng si horeng anjing harita teh para mitra ngagogog teh aya jelema tiluan keur ting salingker. Sakapeung lalempang mapaya anu suni caturkeun jalma nu tilu geus rek tepi ka imah bah rebok. Reg arireun sisikulah deukeut tangkal manalika tok musa urang ngomong rada haharewosan. Aduh kamana euy urang yang mantili euy toib euy. Niga sase beak dengkak di teteangan tiburan keneh nepi ka kiwari. Geus sakieu simpena ti manih raratanan acan. Diteang bieu ka imah mah aki ehon eueuh. Usaha-saha malah pantau imahna bolongor jawa parwek deui. Ceuk saurang lalaki. Si horeng si manhoreng Japar anakna bah rewok. Nemi kahayang ka mantili, tibada lohor keneh neniangan mantili dibantu ku babaturanana duaan. Di antarana katelah si Toib jeung Soma sobatna ti leuleutik. Heuh kudu ka mana deui atuh ngaluruna par. Lain ku kitu euy dek ngarasa heran euy ku perkara nini Inot jeung aki. Areueuh di mangga nangarejat kitu jeung mantili euy. Inot geus nanyakeun ka dewek samala hari teh nita disusulan ka kebon ka dewek. Nya ku dewek disusul ka kebon euweuh deui. Da puguh nini Inot mah nyebutkeun ka kebon maksudna dumeh mantili waktu nganyang ka imah dewek bebejana marek ngangeuseukeun koredon jeung di kebon kitu. Tema Japar barina teh. Ya saha turun nyaho atuh sanggeus eueuh ti imahna peuting atawa sorena balik kalawan ngajakan ini kan nginut jeung kaki ehon peuting koreolos kitu teuing euy lamun kitu mah Japar percaya oge kana omongan si Toib geus kieu kumaha atuh narek baralik wae Japar atawa rek tuluy nyaho kalembur sejen Soma nanya kana pamadengan Japar heuh dewek teh euy dewek bisa balik kumanya mun geus deukeut ka imah yeuh geus deukeut ka imah nutang tu inung bapa dewek geus tali berah esna hari ngagugudrag pantos sieun ngaganggu euy karunya de ka inung bapa dewek ngkoan keuheul keneh euy naon teh dewek mah kana jadi bapa geus gugu-gugu sakitu aya sema heuh mantili hayo ngadon nita meuli bako lamun teu gara-gara tinu jadi bapa nita meuli bako mah cantang tu mantili eueuh mangkaning manehna geus daek nganyang ka imah malah eta ge ka hayang manehna hayang ditepungkeun jeung inung bapa dewek nyaan keuheul dewek mah euy kana jadi bapa teh waktu kasemahan mantili dewek ditamuli bako jadi kieu kajadianna lah aing mah padahal ah aing mah we bapa teh nitah kitu sotenan nyata waktu hari teh lah ah aya keul teh pedah eta we bapa teh diganteu ngalaman ngarah heula kitu Japar akhirna ngarasa keuheul kana jadi bapa lumeh waktu kasemahan ku mantili dititah meuli bako paramek mentra anu mulia sakumaha nu ku uninga. Menuka uninga padahal mah bah rewok nitah kitu sotena nyaeta satengah nyiceunkeun salasah da eta rek ngewak mantili disangka ngampihan gobang naga sakti titinggal tinu jadi bapana. Ngeseh rek hees mah dimah dewek par hari lain tuh wani ngegoingkeun jadi nung bapa mah kajeun isu kurang hari ngedein yang mantili sanajan aina diteruskeun yang ngeripu-ripu atau awak da jaba geus sakieu peuting naongko. Ayo kami sikap panggil ku batur disangkar ngalamat ku jahat nih orang ditewak ngerin bahaya enam lah dewek rek milu es di lain tema Japar bari ngerejat nangtung tului arinit tui kira-kira 200 meter anang maka imah si Toib tibelah wetan palabah pompok imah rentang-rentang saurang lelaki nyoren bedog malah nyorot-nyorot batre atu Japar jeng batur naru gereg aririn pek si Toib nyarita bari panon manco ngawaski nukir ngatedi kelanan oi itu sahanya norojo tinu pampok imah dewek oi nah bangsat gitu saksinya oi bangsat rek maling rumah dewek oi cek si Toib timuru namah ka bangsat dah piraku teuing aya bangsat make nyorot-nyorot batre nganteuing lamun rek nyang paraji mata watas ngani recai cek Japar oh geuning siga maju ka dieu kan Toib sing urang tungguan di dieu lamun jelema nyurigakeun urang tarewak piraku urang tiluan teu untupan newak jelema sahulu pok ngadoi tuluy ting darepong harita teh beuki lila para mitra beuki deukeut jalma nu keur ngintip teh sanggeus deukeut anu kira-kira 3 meter deui Japar ngakentak nanya saha pokna atuh nu digeretak semuruas pok nimalan bari nyaangkeun batre ka luhur dewek
Tamana bari ditegas tegas horeng unen nu ngabejakeun ka Aki Ehon perkara nini Inot di bawah kubah rebo. Harita unen balik tas nanircai. Sunen dah teh? Oh, dah teh. Tema unen. Aduh, ambil si lain pada ngerempung tiluan, oi. Disangka ku si doi membajar kentang bangsa tak maling domba sia. Tas di mana tu lain dah, oi, kekelamatan sorangan sunen. Oh, tas nanircai tinggirang. Sebab bayi sawahan udah wek teh iso kesaatan, wae. Sama lah angkanan mah ina terek kasih lain, par. Pikir-pikir siun ngaganggu, eh, nutang tu si lain ke CS. Tapi buktinya pamprok di dia, syukur eh, kita bisa tepung di dia mah. Pukulah kita lebih ceritain ke ilahin, eh. Tapi cerita apa? Japarnya itu. Gimana tuh nya, dewek ngobrolnya, eh, hasapir aku rek ngobrol di dia mah. Tinjaran teng dia kayak disangkal kuat rek ngejahat. Masa di itu di mah dewek, unen? Oh, nama tuh? Tema unen bring atu para mitra. Rek ngajug-jug ke imana si Toib, tulilah di jalan geus tapi. Kalacat sarere arungah katepas, guk gek dariuk dina babalean. Harita ditepas caangku lampu lantera anu ngagantung dina panyaweran. Cing Toib dewek atu minta waleh. Apa dan? Ya maksana kia. Cing Toib dewek rek waleh we minta cai ah yang inum we. Jadi koro dewek menigas asa turun kia. Japar minta cai. Pilhara rese si Toib kajero kebeneran panto harup tu ditulakan ku inum. Tulilah si Toib ngajinjing teko jeng cangkir seng opat siki sang dituna haripin Japar. Tului ngarinum bangun anu araus. Kio oi perluan dewe kecempungan si lain depar. Nyetarek ayat tanya kenin ka ilaing oi. Ari alaing gis ngadenge atau gis nyahon ini Inot ayin mawa. Ma, pangdengen ini Inot ayin mawa. Japar semurewas. Oh, ini Inot pemajikan Aki Ehon. Acan, nari gitu bawa kemana oi? Dimisahar ya. Ih, kelanan ku dewek mawa ka dicaritakeun ari nu mawa nama. Urang jujut heula ti mimitina ngarah jentrenya. Kieu deuleuh Japar euy. Kieu nya yeuh nya yeuh. Tadi teh kira-kira wanci asar dewek keur ngarit. Ngarit jukut dina sisi galengan. Itu keur para domba. Ka domba teh disarada we euy. Barang rek pindah deui ngarit ka beulah wetan katingali asa urang awewe keur dibebedol leungina. Bari leumpang dina galengan. Kuno ti tukang dijemplok-jemplokkeun. Hana disidik-sidik ku dewek euy si hore nini Inot euy. Harita teh ngatilinya dewek peuleunyeung euy dewek teh ngabejaan ka Aki Ehon. Kalawan dicaritakeun ya nini Inot aing mawa ku tilu urang lalaki. Nya harita keneh ku Aki Ehon jeung ku dewek disusul. Sanggeus tepi ka jalan ronaan dewek nyalingker ka sisi kebon. Ari Aki Ehon harita teh euy. Sanggeus deukeut teh nongtak leungeun nini Inot tuluy dipatorong-torong jeung mawana. Geus kitu mah der we euy Aki Ehon jojog patutunggalan. Katingali lawan Aki Ehon ngacoprak teuing paeh teuing kesadar. Tidinya jelem nu saurang deui nyerang. Pada-pada ngaluarkeun elmuna akhirna Aki Ehon kabrumangan terus jadi macan euy. Heran dewek mah euy seneng lawan ngagunakeun sameti. Atuh si macan terus awakna ruksak kertihan nepi ka kaburna. Geus kitu mah nini Inot terus dibawa ku nu duaan. Samalah di jalan keneh geus sariksa. Teuing kumaha nasibna nini Inot ge. Atau dewek ya, eh, lain tetega. Mau lain tegang antep kan ini not, nah dewek tetuan ya, eh, sabab mengayonan Aki Ehon ya. Sakitu eluhur elmona, eh. Sawak atau dewek ningali lagi hari tete. Sanggis nini not, dewek balik hula ka imah ngantur kenjukut. Tulilah belenyang weh dewek te ini. Angkanan rek nganyangan mane. Rek ngebejakin perkara, yo nini Inot. Hari wang, inggis terus dipahala, babaku nama weh. Cek unen panjang lebar, nyaritakin perkara nini Inot. Ngaso heula para mitra ngaso. Thank you.
mitra telat yang menjaya. Benernya, bener. Apunten kasadayana para mitra sadaya rada telat. Mangga urang lajengkeun deui. Harita teh Une nuju lapor ka Japar. Japar para mitra barang ngadengi katerangan ti Une nu panjang lebar tuluy nyarita. Asa urang mana euy ngawan ini Ino teh Une? Japar reuwas. Nya eta dewek teh euy ngarasa ringkul cah euy. Teu dibejakeun kumaha di sini Ino dibawa teh aya sangkut pelut jeung mantili ka beuweuh maneh. Ari dibejakeun kumaha mah kumaha keneh euy. Bisi dewek dianggap rek ngadukeun ka ieu jadi masalah keur dewek teh euy. Mun disebut heuring kuleh cah teh. Nah, mah kabogoh pikiran kitu sagala nya, tu ka bejakeun ka dewek saja mah euy. Bisi aya sangkut pelut jeung mantili, sok dewek ka dewek. Kana saran dewek aya naon cing cing tok bejakeun euy. Japar nya sedak bari tilepas dina panututna. Oh, lebih hade caritakeunna kalinya Uneng. Cek si Toib Mairan. Nya teu kuna naon lah. Ku dewek dicaritakeun nya. Pokona mah teu naon ku dewek dicaritakeun. Jadi ngan omat si lain ulah nyaritakeun di bejang ku dewek euy. Nya, ieu mah euy. Pokona mah samemeh dewek nyarita teh si lain pokona mah ulah nyaritakeun ieu dibejakeun ku dewek. Si lain sanggup teu? Sanggup sok. Sok ngomongkeun. Japar para mitra geus teu sabar hayang ngadenge katerangan. Kulantaran ngadenge Nini Inot para mitra aya nu mawa kabur, samalah di cenah dibabawa jeung disuntrung-suntrung, aya nu nyulik hartina Nini Inot sedengkeun ieu aya sangkut pautna jeung manti. Nya lamun si lain geus bener-bener janji mah ka dewek yen moal mucahna teh sabatur, yen perkara ieu dibejakeunna ku dewek sakitu. Kieu ieu nu sabenerna mah Nini Inot teh dibawa ku bapa maneh euy jeung ku anak buahna ngan teuing sangaranna da teu apa pangawakanna pendek DDP jeung bongkok. Hah? Pangdengna dibawa ku bapa dewek. Aduh. Dua buah ya sanggup bawanya jeung mandiri euy lamun kitu sareng mah euy. Lamun nya teh mah Nini Inot dibawa ku bapa dewek nepi ka disiksa komo lamun aya sanggup bawa jeung mandiri. Dah. Hari kumang ke aing mah nyaan lah padu teuing jeung jadi bapa naha. Tarung-tarung aing mah kagok lah. Jawar ujug-ujug nyapsu para mitra. Samalah geus rek ngaliwas rek balik ka imahna. Ngan teu kebat kabur ditongtak harita leungina ku si Toib sarta diomongan. Mangga lanang bae kan sok malajur nafsu ngumbar amarah sia. Jadi jelema teh euy kudu lulus deui jujur di atali. Pokona mah kudu landung kandungan kudu lahir aisan. Urang ge ulah waka kejot borosot pokona mah. Sanajan si lain aya hate ge rek ngayakeun tindakan kudu jadi bapa, teu alusna malah diri lain bakal cilaka euy. Sedang bapa ilain teh ya sarerea ge. Terus nyaho, lain jelma jore-jore atuh. Kenintuk uneng, kehon ge kuat ka cilaka. Cacakan aki ehon segeti gedena, terus enggak pangarti aki ehon teh. Hari cek dewek mah kieu euy. Leuwih hade permanakeun heula ka tempat anak buahna bapa si lain. Nah Nini Inot aya di imah anak buah bapa si lain atawa naha eueuh. Sarana mah atawa akalna mah ku si lain we. Narek diintip heula, nah harek langsung diunggahan ka imah anak buah bapa si lain. Lamun kitu carana dewek serek marangan. Tapi dewek mau ambil rumah kajian teknungguan lo di luar. Jadi mana anak buah bapak si lain ngayakun tindakan hadirinya kakara dewek jeung si Soma ngayakun bantuan gitu. Si Toib mere pamanangan para mitra sadaya. Nyaita kajapar anu keur ngumbar nafsu. Lantaran manehna ngarasa keuheul mentegeg segede gunung para wargi sadaya. Naon sababnya kulantaran dibejakeun yen cenah Nini Inot. Diculik malah maya sangkut pautna jeung mantili. Sedengkeun mantili di tayangan ku tatang kota teng manehna neangan ka kalera berkaki dul. Atuh ka kulon jeung kawetan bari teu manggih haratan, manehna luar biasa keuheulna. Unen harita nyarita deui. Tah, sanajan jeung dewek teu naon euy lah. Unen Mairan milu ngabantu. Oh, naon atuh? Tema Japar para wargi sadaya. Nafsuna nu geus ngagugudug. Keuheul harita teh kanu jadi bapa. Samalah aya itikad para mitra rek ngayonan sagala. Saksian Nini Inot disariksa bari aya sangkut pautna jeung urusan mantili. Naso heula para wargi naso. Thank you.
para mitra kaum damu. Untuk mikirkan nyurang anu saruni. Pemikirkan karena poek bulan kau memikirkan sienku itu ku ima si jana. Tewewe daya ta initna di barengan ku nafsu. Atu tosaku mangerila di jalan Japar jeng batur nanu tiluan gus deket kahiji imah tayalian imah nakalana. Reg aririn hulating salingker kanu bumi harita Japar haharewosan itah nungguan kabatur nanu tiluan. Kuliwet kuliwet Japar ku kuliwet dan reg urin di barung ku panon runut rinat kasih si kagigir. Ketayap-ketayap Japar ke ketayapan reg urin dari di pongkok imah kalana. Kadengnya sora ting gerendeng di jero imah si horeng anak buah nabah rewok ngobrol deh. Oh, lamun sengtisian aku barewok si gana dihakan heul atas si mantili ku dewek heul. Mangkaning kegep jeng bejanan sana parawan kene heul. Nah, cahaya siang ku siapa dewek maluk. Sakitu atuh, eta mah dodoina eta mah. Baya duana we dewek maningali pengawakan awewe jika gitu. Sarseg naker, wah. Matel dina, ah pokoknya mah hese digambar kenana we. Siapa nyar-nyar pitila kaun, siapa du. Awe geus rek diparagat ke nyawana ngan rek diakan heula dirina. Lamun rek niat ge dewek ngahakan diri si manjulung mah tapi dewek mah da eueuh niat Sarua we rek ngahakan diri awe anu keur sakarat atuh tembak kalana. Tubuh Japar anu keur ngadedengkeun di pongkok imah ngalenyap. Ngadenge caritaan anu di jero imah nyaritakeun perkara mantili. Tumatak aneh lamun seug nafsuna Japar beuki ngagedur amarah kontan ngabubulak kuntu kakerot. Kurang ajar siang jadi bapak. Hah? Tusang, kamu gak itikad gitu, sarua jeng nipu, kadili aing kesebut ke anak. Cingku aing reki intip di kamarna, sugame kadili. Itu gerentes hata Japar tuli ke ketaya pandui. Ngadeketan kamar, regerin tuli tengah-tengah. Noong tina bilik anu carang, sakali dua kali macan sidik. Nah rigese pindah dui noong na. Kebeg hata Japar ngekebeg sidik pisan mantili. Dirungkup kuhurap, samalah maka tinggali ker inghak-inghakan curi. Pakaian rarajet buuk karusut. Kitu deui beungeut na barengep gertihan ningali kitu komo Japar ti kakareket leos kini deui nyampurkeun ka baturna nukurna rungguan di murado poe kumabar aya ni nya teh kitu ibni hulaan nanya rada haharewosan wah euy nyaan euy ana sarupa kitu mah teu lemes kabina-bina euy jadi bapa dewek painan eta hate dewek ti tadi keneh asa teu genah wae euy perkara nini inot meunang euy teuing ka mana initna. Teng di pahala, teng kumahangan dia, dewek noong tina bilik ni carang. Ana breh teh kebeg kata dewek na kebeg. Rewa sa takar kebak aja. Teh salah di duluan, di jero kamar ayam mantili. Dirungkup kuhirap ke ingak-ingakan curi ke. Aduh, pakaian rarajet, bungut kerumus, ya bagartihan. Samalah biar kadengnya pisan anak buah na bapak dewek. Nyebutkan mantili reki paragat ke nyawana. Ya iya khailah, waruk ayam mantili di kamar. Unen ngaranyug, arigus itu kumana tuh? Pokna nanya kana pamadegan Japar. Hayo mah kieu euy. Dewek baturan ku lain doip euy. Siling mun enjing si Soma rarawan di dieu nya. Ku dewek mantila tiba kabur euy. Tapi ditulungan ku dewek euy. Hayana ke mana mana teh euy si Japar? Unen para mitra nanya. Tah jalanna marek nyokel bilik we. Pokona mah dari kana jandela mah kamarna teuh jandelaan atuh. Urang kade euy sing hati-hati euy dina nyokelna bising kadenge sia kudu di jero. Pasti di jero imah ayah bu anak buah bu pasti lain atuh dan ngejaga meren. Sangguh, dewek hati-hati oi, nam toib. Kade oi, kuen, Soma, dewek awaskan pilihnya. Oh, jom kadiku, ku dewek rajin si Soma diawaskan ke dia. Tema unen gus itu mah Japar sulobanu dipikir dari turi ini. Di barengan ku si Toib lempang ting arongko. Sangis tepi kapongkok imah reng erin. Harita Japar ngaharewas mandi ditompokin karena culi si Toib. Mitah ditoong ana breh nyawe ku si Toib katingali. Di jero kamar ayam mantili dirungkup kuhirap. Geus kitu para mitra sadaya katingali. Si Toib unggeuk, serepet si Toib ngalugas bedug meni lalaunan pisan. Song dibikeun ka Japar tuli dipake nyokel cempet bilik. Bretek, bretek, cempet disada bebeletekan laun. Reg Japar eureun heula geus kitu bretek, bretek nyokel dicempet. Parang harita salah saurang anak buah nabah rewok ngadengieun sada anu bebeletekan. Ngaco heula para wargi sadaya ngaco ngaco.
para wargi sadaya. Si badu rungah ring harita teh para wargi sadaya. Tah. Naon euy sareng ngabalat teh euy? Alah beurit meureun, ieu mah loba beurit barina ge. Bua beurit, bua naon datang euy? Cing datang bari teh sok kabar badu, sia bisi cuman jadi kabur jangan ke kolong teh. Cek Darsim curiga kamantili rek kabur. Cuman bari teh datang bawa sia badu. Kalana mairan korejat si badu nangtung para wargi sadaya harita teh. Atu para wargi sadaya, turui atu manehanana. Ngojeng kangalaan konci panto, ana brai kasampak mantili keur inghak-inghakane masih kene kabulan kuhura. Japar harita nyokea cempedna eureun heula sabab kadenge suara panto ngareket. Sanggeus cempe ngabletek, sanggeus cempe bletek-bletek nyokel di cempet geus rada ngab. Aya si mantilina oi baru eh? Tanya Darsim barina teu. Wah, kemana sedikit lemak kerja boleh? Tema si badu gek diu. Oh, sugan berit kekeretekan karena bilik, oi. Cek Darsim percayain, weh, nunggu beletekan karena bilik teh berit, ngejelan bilik. Bekililah cempet muka beki gede, akhirnya cempet sabulah ges lesot. Saat dituna di kolong, tului bilik, nari cokel di lalaunan. Perbet, perbet, perbet. Atu mantili nuker ingak-ingakan ngadak-ngadak cempet terus luak liu. Ngadengnya suara nu bebeletekan berai bilik geus muka sapotong kalawan dicekelan ku si Toib bus Japar asup ka kamar bari ngantelekeun curuk kana bibirna nyarek ulah nyarita ka mantili brek brek heurap dikeureutan ku bedog nepi ka mantili kaluar ti heura tina heura harita Japar haharewosan meh antel kana culi mantili maksudna dititah buru-buru kaluar serod serod mantili ansorod ansorodan sabab rek nangtung teh suku nyeri jeung asa leuleus turut ditajongan ku anak buah Nabah Rewo. Sanggeus kaluar ti kamar kadeprek mantili ngadeprek ku dasar kitu Japar ngarti yen mantili teu bisa nangtung ngan regenyeng we dipanggul teu mikirkeun kana karagam terus dibawa ngejat ti eta tempat dituturkeun ku baturna tiluan si Unen ti heula ngabaterean jalan. Bar bisa ka imah dewek euy di imah dewek mah bawa batur anu sejen bintang ti indung dewek sorangan. Dengang-ngang kata tangga di dewek madri. Ketampian deket saja badan titik itu jarang ngamuk kumalampang ke dewek madri. Tepuk lima dewek ngampang ngingkurna itu. Cepito ibhaat rek ngampihan mantili. Oh syukur atuh eh. Hari mana rido mah kahurinan ku mantili. Hari tak kumal kira-kira na inung maneh mau nawan-nawan eh. Oh ngakun tanggung jawab dewek lah. Ema si Toib. Nuteh saku mahalila para wargi sadaya. Hari teh. Di jalan geus tepi deui kalacat arungah ka tepat. Si Toib ka ketrok kana panto bari ngagegero inungna katelah Makatma. Ma. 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 Saha? Makatma inungna si Toib nanya ti jero. Kuring mah. Toib teh? Nya mah. Kumaha si Toib kulutrak Makatma ngarantulak panto sarta dibuka. Waktosna di kabujeng CF para wargi sadaya rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung. Nu judulna Gobang Nagasaki. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-15. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae care dina mang dongeng keun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten ka suhun. Atuh para wargi sadaya ulah kirang-kirang nya ngahapunten. Nedah jembar hapunten ati para wargi dina mang dongeng keun ieu dongeng seueur kalepatanana. Sama lumatu para mitra ai lepat masuk ayah bae. Ayah bae para wargi dah jelas atu. Kalepatan masuk ayah bae atu para wargi. Menuju ngadongeng tekirang konsentrasi teh. Ai cita-cita para wargi doh yang sae ulah salah. Namun danya kitu para wargi. Kitu diantawisna lah. Sesah diawurolokin makin para wargi sadaya. Kitu para wargi mangga-manggatan sekirang sono. Atu sapunya repegat simpai, paturai, patepang deui, wilujeng kantun bae, mangga, permios.